dina saat anu ayeuna urang ngabahas anu bakal kajadian tumiba ka urang sadaya, nyaeta bab maut. Maut teh lir ibarat anto anu satiap jama bahkan satiap jiwa pasti ngaliwatan ka eta panto. Dawuhan Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap jiwa, nafsin itu jiwa yang bernyawa, yang hidup akan merasakan mati. Yang bernyawa teh sanes jami wungkul, sesurang wungkul, sato tatangkalan oge sok disebut cenah ieu pare teh pae. Aya opat hal anu pakuat pakait sareng bab maut. Anu kahiji waktosna, nu kadua tempatna, nu katilu sababna, nu kaopat ama terakhir anu dilakukeun nalika maut. Nu kahiji waktosna mangrupakeun rahasia ti Allah Subhanahu wa taala. Nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun jami tina min nutfah 40 dinten teras alaqah, 40 dinten teras mudghah, 40 dinten jadi 120 dinten Allah Subhanahu wa taala ngutus malaikat caket ka calon jami eta anu bade lahir ieu tos tos aya nyawaan eta teh catet tangtukeun amana rizkina ajana bagja jeung cilakana. Jadi opat jodoma teh ayahnya teh dadina hadisna kitu aya amaluhu rizquhu ajaluhu syaqiyun wa sa'idun aw sa'idun campur banyak bahasa ini bisa sok anu protes kasih ngguring gitu pusat cenah batur seuri abdi teu tiasa saya tidak ngerti cenah gitu. Pendidikan mah nasionalnya. Nah, gitu. Jadi pada 120 hari itu sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menjadi rahasia. Yang tahu adalah malaikat. Sebab nanti malaikat yang akan menetapkan geus ajana ya, cuma urusan ajanya, urusan sanesna mah henteu kayak aya urusan terakhir syaqiyun wa sa'idun. Waktos eta teh teu diuningakeun ka jami dan sengaja dirahasiakan supaya manusia giat beramal, giat ibadah. Tiasa kasawang ku urang upami urang terang maot teh dina umur 60 ayeuna 40 hatena 50 rek kumaha angkewenya ibadah tehnya rajin mah kewe gitu lah kira-kira tos 60 itu tah menjelang 60 efek teh maot dina 58 lantaran dinya 60 teh 60 hijriah kan dua kan ya pak bu puntennya ya tiap 30 itu 1 tahun bedi etang ayeuna hayu tapi percantan lah kasih murih. Upami 60 teh berarti 62. Upami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pupus dina yuswa 63 tahun itu hitungannya adalah 61 dina hitungan Masehi. Eta aya ayat Qur'anna dina Qur'an surah Al-Kahfi ayat 25. Sareng Qur'an surah
At-Taubah ayat 30 genep. Genepnya urusan tong kedi lah. Khusus deh urusan maut masalah nama. Bari urang teterang iraha maut, urang teh sangeunah na hirup teh ayeuna teh. Sim kuring mah ngabahas maut teh ayeuna teh keur sieun jalma ku maut teh. Ku COVID sieunna teh. Itu. Dugika si eta cenah keuna positif, alah. Tah, nyebut alah teh nya. Padahal yang meninggal dengan akibat COVID itu berapa persen? Nu mau teh sabar orang ayeuna teh di Indonesia teh. Hah? Sabar persen sih? Yang kena 1.300.000, yang sembuh 1.100.000. Jadi 200-an nu mau teh. 200 per 235 juta. Nah, begitu. Padahal tika pungkur siun di amin itu kumawat. Siun kumawat. Kun maut siun deh. Tapi ningali wajah-wajah di dinya. Ya raraina. Siga anu tuh yakin rek maut. Siga anu. Ya. Da upami eta. Saur dokter teh enjing badai maut si. Da mau bisa seri aja nanti atuh. Baca Quran we terus. Cicing di masjid. Itu nga WA mah nga WA minta hampura lantaran rek maut kebijakan cenah cek di rumah sakit teh ieu mah canak we cenah ka bumi tah berarti tadeh maut teh nya upami misalnya sepuh urang ibu atau napi rama di rumah sakit teh piwarang mulih. Pak cina, cina kuih weh kaditu. Da di dia oge, itu ayah landong na. Terus biaya na, awis, ning cina ka bumi. Datos kia mati cina, antun ngantosan, gitu ta. Eta dokter nyarios ka saha? Ka keluarga. Ka ibu ta. Ku ibu diwartoskan mah. Doraka. Doraka. Hah? Doraka. Iya bapak ibu rek maut saminggu deui dibejakeun ti ditu terus teu diwartoskeun doraka. Malahan mah cenah kana teu damang teh kedah dipasian semangat. Bapak ibu hirup keneh. Nah atuh make teh balik ti rumah sakit. Rumah sakitna butut dokterna barodo. Urang ka alternatif ayeuna mah. Doraka eta teh. Wartoskeun we pihak rumah sakit nyarioske jadi bapak teh kinten-kinten saminggu deui bade maut. Wantun teu nyariosna. Disebat doraka teh teu keneh wae. Kedah diwartosan. Kedah diwartosan. Engke pumaun maut. Panggih di akhirat boga anak cenah. Kalau trek paeh dengan bejaan, so. Engke akibatnya lain, Pak, Bu. Lain. Upami ieu diwartosan bade maut, sang diwartosan hirup keneh, penten teh. Bapak teh bade maut. Cing gue pun biang aya keneh. Geus nyeri ieu, mak teh tereh maut, teh. Gitu. Tapi pun biang teu amek. Ngan pun adi ngamuk tong sok kitu cenah ka. Adi geus kumaha atuh cenah teh. Kadah seueur sedekah. Salat teh ditambihan ayeuna mah sanes tambihan rakaatna. Salat duha da teu aya damel. Pusing gurih urang tarawakeun. Tos salat teh acan teh salat duha acan teh. Da teu aya damel gitu. Sedekah kitu ayeuna. Malihan ditagi ku sim kuring. Itu pasantren cetek nuju ieu nuju ngabangun. Kasihkeun gitu. Tereh maot mah teh teh. Bae ayeuna ya keneh. Upam diwartosan tereh maot pan semangatnya si ganu tadi maca Quran tadi tepannya mah ulin piknik mah. Moal cicing we di imah di masjid tah. Tahajud teh nyaan atuh. Aisyah 11 rakaat mah 11 rakaat ngan lami.
lantaran maca surat nu panjang, lantaran enjing bade mau. Nah, apa teh geus saminggu ya lepat diagnosa cen gitu. Pan dikieukeun. Naon kewajiban anu teu acan? Ah, cik cen bejaan cen. Tos masihan kanu yatim acan cen. Masihan makannya pan aya dingin dina surat eta teh amaun. Wala yahuddu ala ta'ami miskin tah sok laksanakeun. Fadalika ladi yadunga yatim. Itu dilaksanakan ya ta. Ibu-ibu nanti acan kantos mengurus anak yatim, memberi anak yatim, memberi makan orang miskin. Ta eta teh yukadzibu bitin. Kade. Daya tilu sang salat. Salat khusyu. Itu cenah tanah anu di Bojong Sari, Bojong Malaka, Bojong Cibodas diwakafkeun ta ke pesantren. Itu kan adeknya ya cenah kenaon cenah ieu mas ge sok asih ge tah kitu kudah tapi upami si bapak di wartosan pak tenang pak semangat pak gitu dokter na barolu ayeuna urang alternatif bapak teh masih hidup padahal tos diponis teh di rumah sakit teh kumaha jawabna lain sedekah atuh bapak teh kitu mah cenah yang kawin deui. Nya. Mun nya bapak sehat mah itu. Ah, cenah Pak, kalau kumaha ah, pilarian we nu 50. Nah. 50 teh naonana? Yosuana 50. Kudu 50, Pak. Teu aya 50 keun bae atuh cenah 25 2. Pokona mah 50 we cenah. Ari eta cenah tos diwakafkeun acan heuh teu kudu. Tuh. Udah bapak teh hirup keneh. Itu akibatnya apabila kita tidak memberitahukan. Karena itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ningakeun aksiru perbanyaklah azzikra mengingat hadamil lazat yang menghancurkan kenikmatan kelezatan yaitu maut. Urang teh kada emut karena maut. Pami emut karena maut sok hati-hati hirup teh. Kapan? Nah, itu rahasia Allah. Jangan mentang-mentang masih muda. Jangan mentang-mentang masih sehat. Nu maot teh seueur nu sehat tibata nu teu damang. Sok tingali data anak. Tahun kamari di tol Purbaleunyi teh di Purwakarta ka Cileunyi. Tahun kamari teh 32 nu maot di jalan. Tahun kamari na deui 52. Ayeuna nama duaan ayeuna mah. Eh aya pandatana nya. Pengen lebet jalan tol sok aya datana tah hek tingali eta teh. Ngahaja eta ku pihak tol teh dibejakeun kitu teh supaya harus ditingali dibaca supaya urang hati-hati. Da eta mah nu maot di jalan tol. Teu nyangka manehna bakal ka maot, teu apaleun. Mun apaleun mah hah? Wah ini kenapa jauh-jauh ting payah di jalan tol? Tah nu kamari anu tina kapal teh seberapa ulang teh? 62. Terus tahun 2018 aya geningan di Teluk Karawang 180. Terus tahun 2006 nu di Adam Air teh itu. Di Sumedang mah pan diamina teh kieu. Moal ini teh cenah urang mesin tilaka. Naik mobil sieun tabrakan, naik kereta sieun tiguling, naik kapal sieun murah kapal cai sieun titeuleum cicing we di ieu mah. Siap ke depan. Bolongsor. Sok krek lompat ka mana? Dawuh sa Allah, "Qul bejakeun ku hidup Muhammad." Inna mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Sesungguhnya mati yang kamu lari dari kematian itu bakal nyampeurkeun bakat kusieun ku maot lompat cing tarik wah bagi tarik bagi deket ek cicing cenah di imah dijaga ketat ku keamanan pan ari pejabat banyak teu siga urang bade barang tuang teh cobaan heula cenah kitu
Emuta bahasa ayah Presiden Soeharto gitu. Suguhan tahu Sumedang. Darulah cas nu ieu. Ieu kitu. Namanya dituang ku anjeunna. Pan urang mah teu kitu, habek we. Duka anu iraha eta teh pokana mah dihuapkeun we kitu. Dawan Allah aina matakunu yudrikumul mautu di mana wae aranjeun aya maot teh nyusul. Walau kuntum fi burujin musayyadah sok sarajan aranjeun teh di hiji benteng anu kuat. Pokona mah di benteng di dieu di luhurna, di benteng di kudron nu ieu di jaga ketat makanan si ganu tadi teh ya, diperiksa heula bisieun ku maot. Malukan malaikat ijro ieu ya, teh teu bisa asup. Malaikat ijro ieu ya, makana taneuh geus teu bisa asup. Pan aya nu kakubur teh nya pan maotan teh ku malaikat ijro ieu ya, teh. Tapi kada ulah ngemutkeun kieu. Allah eta malaikat ijro ieu ya, nya mangkaring saurang malaikat ulin. Sapotas Jibril. Sebatna ge malakul maut sanes malaikatul maut. Sibuk cenah beuleunya. Ah, make jeung riweuh ngulusan batur. Sibuknya pan ayeuna masih gamareuman lampu. Urang ieu cenah ieu aya kahuruan pareuman jepret sakitu apa pareum sadayana. Siga urang mareuman lampu nu ieu pareum tah. Eta ge meureun kitu. Jadi daftarna tos aya eta nu tadi teh di malaikat ijro ieu teh. Saha nu kudu maot kitu kitu. Itu tentang waktu. Diuningakan ku Allah Subhanahu wa taala likulli ummatin ajalun. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sayyan wa la yastaqdimun. Ada la yastaqdimuna sayyan wa la yastakhirun. Setiap umat itu ada ajal. Yang sebut umat dirinya itu bukan hanya nyawa kita, tapi perusahaan aya ajalna, karir ada ajalnya. Pejabat aya ajalnya 5 tahun dua kali 5 tahun ayeuna cenah rek 3 periode cenah kabejakeun saha cara bitu teh nya 3 periode bakat ku betah teh jadi jabatan aya ajana sok kapungkur aya jelema anu ngajago saha cenah anu keureunkeun jabatan saya cenah kitu ngajago jabatan teh tos beres paeh jelema teh ku Allah tah eureun-eureun sakumaha jayana kitu. Tidak ada yang abadi di dunia ini. Kalebet aja urang. Tidak bisa diakhirkan dan tidak bisa dimajukeun. Hayang ayeuna maot teh encan waktuna mah moal bisa. Pan aya nu hayang maot bakatku bingung kita biasa faktor ekonomi. Kulantaran sieun riweuh budakna dipaehan teh heula. Terus pamajikan aya nya. Terus mehna nginum racun, geus kitu gogorowokan, atuh kepangih ku RT. Nepi ka ieu hirup keneh. Ti dituduh malek bunuh diri. Tapi da can waktuna manehna mah. Disimkuring ka kapungkur keur budak. Aya jami bukan naon alasanna mangan jelas manehna teh geus ngagantungkeun eta kambang ka tangka rambutan ditukangeun imahna di Cianjur teh. Make jojodog tinggal najong atau jojodog teh pak bu rek bunuh diri ngan nembok kalur aya oray atuh gogorowokan tulung tulung cenah kitu atuh jelema teh kadarinya sore harita teh cumuling keur budak jadi kana kitu mah apa nya keur budak ke SD wah naon cenah kitu jelema eta cenah rek bunuh diri teh sieun ku oray. Padahal lamun ku orai mah teh moal doraka. Tapi ra orai, teu orai hejo sagede kitu tah kitu. Gogorowokan. Aing maneh naon cenah atuh disarekan ku indung bapana teh. Aing bunuh diri an make sieun ku orai cenah kitu. Cek ustad teh mah. Aing ku indung bapana mah henteu. Hiji di Ciparai. Aya nini-nini. Gogorowokan tengah peuting jam 12 na jero sumur. Ari salaki nanti aki-aki. Datang kadinya. Naon atuh nini da moal mungkin atuh asup kadinya da aya ieuna teh banya. Aya bibirna sumur teh. Rek bunuh diri. Ah, teu rek bunuh diri mah make gogorowokan minta tulung.
marukan sumur teh jero bae. Da di toong teh langit teh katingali. Kasup ka dinya. Si horeng deet. Ih, pas sampeana potong. Atuh ditulungan ku sararea. Make taraje sagala. Ai nini kunaon naik bunuh diri make gogolowokan. Nyarita atuh cari bunuh diri. Eta kapedah aya berita can usung SMS hari itu. Si aki-aki teh kawin deui. Ah, eta jadi bunuh diri entong, Bu. Tong bunuh diri. Rugi. Hukumna haram. Qatlun nafsi wala taqtulu anfusakum. Maraneh teu meunang bunuh diri kitu na Quran teh. Sabab lu bunuh diri mah engke diasupkeun ka neraka, disiksana teh kitu we. Jeung bunuh diri teh nyeri. Cembuling mah apa nyeri teh eta teh nini-nini. Tak bunuh diri. Jadi kata saya ustaz dah ditolong rek di paehan. Dah dasar ustaznya loba nyarita, ye. Yeah. Bapak teh ustaz. Oh, ustaz cenah teh kitu teh. Teu kudu di paehan, geus waktuna paeh mah paeh. Kitu teh. Da kasima itu teh teu tulus maehan ge. Geus waktuna paeh mah paehnya kitu teu kudu di paehan. Tapi eta punten tah. Merokok membunuhmu. Pertama salah sing-sing guringnya. Ya gitu. Lantaran nu kamari panjang teuing, merokok dapat menyebabkan gangguan. Nanti kita panjang lah panggil. Pokoknya mah ngang gitu. Itu disingkat tuh. Merokok membunuh. Tapi anu protes. Siga malaikat wae cenah gitu. Kena. Sing guring mah ngabahas. Eta ngabahas maot na pak. Beli mah. Ngebahas membunuhmu, kan tadi kan membunuh terus waktu nama waktu mau ngapain gitu aitan waktu nama bapak-bapak, ibu-ibu hoyong sehat, hoyong kering sehat anu seseurna anu surga teh anu mautnya anu maut lantaran tedamang hoyong sehat, hoyong tedamang anggar hoyong sehat. Anu sehat mah enggak maut. Harita teh kinten-kinten 3 tahun yang lalu cung kuring maca eta, maca berita pan ena berita tehnya gampil atuh. Aya budak ka aki na teh aki cenah urang ulin ceuk si bapa meumpeung lebaran. Ah pan lebaran sakinya tuh. Urang ulin cenah meumpeung lebaran aya mobil pre de kitu. Ceuk si aki na teh ah aki mah cenah. Moal, gering, bariut, terus nyeri suku, cina. Wah, gue semua kena sate gitu. Jungwe atuh, cina. Encek anak nate ngesuntangan itu, ya teh doakan gitu. Eta sakeluarga maut, akhirnya lebih kahirnya gering kene. Jadi nu cager mah maut pak. Jungwe nu sarehat, nu carager, cina gitu. Pan kamari oge nya, anu naik kana kapal, tiluan pan, tiluan duaan. Tiluan di nanti termogen dikitukun wah cina bapak ma ibu pengering lantar gering tewe jadi nu naik kan nu sarehat maut sarayana tah nu kayana nu tadi teh gering keneh nu kayana badai teu damang badai sehat sehat anger eh puntennya kasepuh-sepuh udah simpuringin di sekolot loba karasa ngelihan mata kau batuk seetik keluar dihanap di jenis batuk gitu. Tadi simpuring pada sholat eta simpen rasa di masjid ya gitu jadi imam dah gitu ya teka bagian karpet batuk ah wudhu deui gitu. Orang yang banyak sakit adalah orang yang dihampura dosa. Kan kita sama Rasulullahnya. Ajaban li amril mu'mini. Sangat mengagumkan urusan orang yang beriman. Nampi nikmat, syukur adalah pahala. Khairun lahu. Kena musibat, sabar. Bukan sakitnya, sabarnya. Pakailah dibahas terakhir temannya. Anu kadua teh, naon tadi teh tempatnya. Ya,
tempatnya. Kita tidak tahu akan meninggal di mana. Dina Quran surat Luqman ayat terakhir. Nah, sebutkan ayat terakhir. Bih pilarian pokoknya mah. Ayat terakhir Allah Subhanahu wa taala meninggalkan wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Hiji jama hiji jiwa teu apa manehna di mana rek maot. Teu apa. Tapi aya anu kieu. Bapak mah yang maot di imah di kamar yuk cenah harita teh Pak. Hayang di dieu cenah. Geus yakin we rek maot dirinya. Pak cenah kumargi ieu bocor bapak ngaliheula maot di tengah imah. Padahal direncanakeun mah di kamar teh gara-gara bocor. Alihkeun cenah lah kali itu. Kapungkur di Bandung aya Jami Beunghar. Anggota Persis. Beunghar bakat ku Beunghar anjeunna kaungan jalan nu anjeunna. Jalan teh nu anjeunna we kitu. Padahal hirup kana biasana mah pantas mawatnya jalan we kitu. Sanes gang mah jalan. Tapi sebatna teh gang tapi lebet bawa mobil. Mobilna seueur. Mercy aya. Cing geuning eta pang sareng anjeunna. Tapi nalika teu damang eta mobil sakitu seueur teu aya supir. Anjeunna teh teu damang mautna teh dina Honda. Honda eta kukurnya Honda nyebutna panaina mah angkot di jalan nuju bade ka rumah sakit. Honda na teh butut. Jokna teh tina inyuk. Sok coba ba. Teu nyarioskeun anjeunna nya, tapi ieu nyarioskeun tah kitu kaayaanna. Simkuring kantos ka Cikutra jajab jenazah. Kan eta mah elit dirinya mah. Cik Simkuring teh ieu kuburan saha? Ieu teh cenah, Ustad. Ieu mah kuburan ibu istrina ari ieu na teu acan cenah. Jadi geus aya boten mah Bu. Eta na teh naon teh? Oh, kuburanna tapi ieu mautna tos rahmi nya cenah ieuna leungit tuh. Bukan di mana mautna teh? Kuburan pi kuburanna mah aya teh teh. Teu dieusian. Lantaran jamina leungit. Siga kamari pan icanya. Ya teu sadayana kapendak kamari teh. Itu tah. Aya jami anu beunghar imahna loba. Perumahan nu manehna boga hotel, boga apartemen. Mautna dileuweung. Mautna di laut. Tapi aya jelema teu boga nanaon. Bor-bora imah atuh dahar ge hese. Takirkeun mautna dina di gedong. Di rumah sakit Hasan Sadikin anu mewah kitu anu can diresmikeun. So, rek maut di mana? Kumaha Allah we urusan maut mah. Tah, aya nu eta aya sepuh. Pak Ustaz cenah abdi mah hayang maot teh abdi heula terus Ustaz cete, saha kini ada Ustaz mah jag-jagene abdi mah hayang diibahkan ku Ustaz. Alhamdulillah kalaksanakeun. Da maot teh jam 10 dina Jumaah pokoknya mah kasorenakeun. Tah cek putrana teh kieu. Pak Ustaz cenah ieu aya amanatipun bapak hayang dikurebkeun di lembur. Cek Simkuring teh mending di Bandung lah. Anak geus purit kieu ceung kitu. Da ieu mah amanat di Bandung. Cik Simkuring teh moal apaleun. Nya. Jadi lain mawatna wungkul di kuburna ge kumaha hirup we. Moal apaleun. Da eta mah ek ngamuk kumaha ka Simkuring nya. Sok da ieuna ditutupan beurit pareung. Ieuna dicocokan di kitu sok. Coba di kitu pan ari mungkus janajah teh kana urang palihidinya cenah kurang pageuh di kitu kan pan itu da teu kengeng logor kieu atuh tos kitu teh dicanak lebetkeun ibu-ibu teh teu weuningan lebetkeun kana sangkar dong tutupan punten cenah palihidi melenge tuh di kitu pa teh teh ku awi belah dia cenah punten palihidi kira ngajejek jejek supaya teu kaluar deui. Jadi punten anu hirup ayeuna upami maot kumaha anu hirup tong loba protes. Tos saminggu esa sasi tepang deui jeung putrana teh. Kumaha si bapa teh protes nyantel cenah atuh. Nya protesnya.
Woi tawan Allah mautnya di mana we gitu. Nu katilu sebab. Sebabna teh aya anu panyawat nya itu. Tah ayeuna sieun ku Covid. Sieun ku Covid teh padahal nu maut mah sadik teh mah. Cenah mah seuna nu maut lantaran punya penyakit bawaan. Jadi mun urang teu mawa penyakit mah tah teu mawa penyakit moal gitu. Rencangan sembuhing nu maut teh dua. Ustad teh. Jadi nu sanes ustad mah teu dieta. Yang terkena, yang terpapar sekarang itu 8 keluarga. Rencangan sakelas seuna ustad teh gitu. Di PPO ge pannya aya teh gitu. Ustad bari diparios mah moal cenah sieun ka sieun positif gitu. Sabab nu dipariksa nu positif teh Pak. Dan teu ibu-ibu diparios teh. Teu entong. Si positif positif cen alah cen mangkaning nu itu cen lempang ibu-ibu nya ibu-ibu tamu apa mah kitu mangkaning budak nu itu cen ka cen lempang cik lanceukna cen aya geus positif deui itu teh gara-gara pandemi itu teh pan di imah wae cicingna teh karena penyakit karena memang sudah tua kade eta antu sepuh mah nya bade 80 100 teh ah kada emut kana maut tapi untung eta teh nu kitu teh untung lantaran nu teh sepuh mah siga pun biang pun bapa kitu emut wae kana maut teh biasana pami emut hene emut wae kana maut lila mautna teh tapi pami nu pede nya ah cenah urang pasti hirup bakal balik di ka imah mata ini boleh nama waktu sih maut di jalan. Pan tadi gitu apalun, udah mau apalun mama ini, nah, jauh-jauh tinggal mau teh. Terus yang ketiga karena bencana, bencana kecelakaan. Yang keempat tanpa sebab. Simpuning ay video nak, kalah dibagikan kalau Ustaz Hadi, nggak dibagikan. Jadi biasa nama host, santaran host makan disorot. Host penyanyi mangsa. Bukan artis-artis gitu. Eta mah atuh anu keur khutbah kelepak teh. Parios ku dokter sehat. Nu main bola aya nya. Ya, nu keur adan. Nu salat, ras anu keur nyanyi gitu. Nu keur joget. Aya. Itu sebabnya. Ya, tentunya ada sesuatu yang lemah diga ku Allah di itu tidak ada masalah nu tilu mah bade iraha maot teh aya masalah kayaknya urang pan aya milih tanggal hayang tanggal sakitu cenah aya eta teh sing kuring asar ditelepon Pak Ustaz cenah ka dieu ka mana ka rumah sakit Islam lepas nu nelepon teh dokter ieu teh cerpun biang teh terus upami dicabut mah alat-alatna maot sadieu teh. Da eta mah jantung hirupna kitu teh cenah ku alat ieu tapi pun adi sadayana teu percayaeun. Cik cenah ku ustad. Komo ku abdi cenah teh. Terangkun kitu eta teh malam Kamis. Nu kasimpulanana mah nya sok urang angkat pe alatna cenah kitu. Tapi cenah hoyong malam Jumaah mangga jadi sapoe di teh jadi maot teh bisa milih pan ayeuna pan aya anu disesar teh hayang tanggal kapungkur mah hayang tanggal 02/02/2002 lahirna teh nu kamari mah 12 ente 2 hiji tanggal 2 bulan hiji 22 hiji tah kitu lahirna teh encan waktuna di sesar nu kitu teh dolim tah dina kamari aya dina sidang dewan hikmah dolim nu kitu kumaha Allah wae kitu da moal aya kaitanana untung jeung rugina tina tanggal kelahiran mah kitu pan aya nu hayang tanggal 17 Agustus tapi aya anu teu ngahaja ustad tah di Lembang eta mah jam 8 tanggal 8 bulan 8 2008 lahirna teh pada teu ngahaja teh normal biasa gitu
Tapi kak cek dokter teh wah ya cek untungan teh aya kaitanan jeung nasib. Tah, nu kaopat nu jadi masalah. Tadi kan waktunya, tempatnya, sebabnya, ieu wala tamutunna illa wa antum muslimun. Rek iraha wae aranjeun maot, rek di mana wae aranjeun maot, naon wae nu jadi sababna anjeun maot, pokona mah anjeun kudu dina kaayaan Islam baru itu selamat. Pan aya sahabat nu dicacang. Dina perang Uhud teu aya sahabat anu maot anu kutombak kungku. Eta dicacangkeun bari ngaliwat teh urang Quraisy teh. Pan Hamzah oge di bede nya. Kaluarkeun eta teh bakat ku umat Islam kaseret ka dieu dina perang Uhud teh urang eta urang kures amek meunang nya cacagan teh aya anu salamet sareng eta. Itu tidak ada masalah. Tapi mereka itu adalah syuhada Uhud. Sebab meninggalnya ketika perang gitu. Sim kuring ge janten emut kana rencangan 58 orang maut di Mina tahun 2015. Yang semuring itu teh itu teh. Cek semuring teh ini ke kanan. Semuring itu teh gelap. Tapi mah ke dia, ke kenca gitu. Semuring mah apa? Ke kenca mah lain jalan lah. Kalau dia mau, kalau dia itu. Ayo ini dia 2015. Hadiah cina tak cek semuring. Selamat itu mah maut. Tah, itu cek akibat tak cek. Di emut-emut mah ayeuna kabita teh mah maning keur takbir keur tabiah kitu tapi mun sim kuning kan nya doraka rantaran sim kuring apa picilakaeun talin jalanna pada sim kuring eta teh ditugaskeun jadi surveyor jadi nu kudu surveyor teh teh surveyor teh ieu Ustaz Ahmad ka dieu jalan teh kitu kudu ka katuhu ieu ka kenca diadu urang Banjaran pan teh. Mereka dalam keadaan tabiah Allahu Akbar terus ngucapkan kalimah-kalimah tauhid itu yang bagus. Jadi kami tak tuntung nama itu. Keberuntungannya keluarga, alhamdulillah Ustaz mas selamat. Tak sedih cerita tak itu. Nah cenah Ustaz sedih, lain nyebutkan alhamdulillah. Nya kami takku itu nak itu. Tapi ingat ke anak, oh nya alhamdulillah. Anak istri gitu pada istri ayah canak hadirin di hati iman rahimakumullah dina Ibnu Katsir diuningakeun illa wa antum muslimun teh kecuali dalam keadaan berserah diri kepada Allah artinya berserah diri teh hartosna tumarima menerima segala keputusan Allah yang terkait dengan nasibnya tah upami di dia aya nu teu damang kantenan nu covid bagus sabab simbering geus rencangan di Pajagaran Ustad Wungkul anu kena cik naon wae anu harita ke di nu dipigawe anak teh dikir maca Quran batur mah one day one juz ieu mah one day two juz kitu dua juz maca Quran pantai aya damanya hek tingali anu di isoman isoman teh naon selasi mandiri gawe na teh moyan dahar teu meunang gawe dahar di anteuran panraos cicing di hotel tah anu eta barudak benda teh pasantren benda ala tahun eta teh lantaran OTG semuanya 300 orang teh OTG diasupkeun ka hotel di hotel teh dirahat teuing barudak datang ka hotel mata kitu we atawa kitu teh eta santri mentakdirkeun maut pan banyak zikir nu teu damang pan banyak zikirnya nyeri huntung astagfirullahalazim cenah uang ngajedud eta teh ngahaja ku Allah dikitukeun lantaran jami eta tara istighfar sok istighfar tapi teu seueur pan Rasulullah mah istighfar teh 70 sampai 100 dosana teu aya ari urang mah 70 dosana teh lebih ka 100 istighfarna teh eta we dina salat kita gitu, pun ingat astagfirullah astagfirullah atau sholat eta istighfar dengan sakit tu nah, karena itu badai teu damang badai sehat ah ngira badai sehat tapi ngirangan ya nama kita tidak boleh sakit dan tidak boleh
menyebabkan sakit. Tapi upami tos ditakdirkan ku Allah tidak mang, kita harus menerima, bahkan kita harus sabar, dan Allah ada di sana. Innallaha ma'as-sabirin. Jadi upami tah orang dayuh kolot kali itu dari kabanjir itu, Ustaz, Allah tadi dia cenah itu jawab cek siapa cek Ustaz barjeng bumi nanti ka banjiran. Sholatnya tetiasa nepi ka ruku, tetiasa sujud. Baseuh tu anak masa jadah teh Pak. Jadi kumaha sholatnya teh nepi ka ruku kitu langtung deui. Aji atahiyat teh bari nongeng kitu teh atahiyat teh. Nargi ka handapna? Baseuh pan dayeuh kolot itu di Bojong Soang ka banjiran masjidna 80 cm. Sik simpulnya taekeun bade cenah Ustaz. Teu dipi barang ku Ustaz kicang beli boleh naikkeun masjid bakal bamak banyak. Lain kitu Ustaz mah bagian doa ceuk teh kitu. Alhamdulillah tos naik 6 meter di tingkat di lantai 2 kitu. Alhamdulillah cenah Ustaz. Di arep-arep banjir tahun ayeuna henteu. Tah eta doraka da teh cetesan arep-arep banjir kitu. Seueur arep-arep banjir teh Pak. Puntennya orang anir ka ditu. Aya nama teh aya nu nyumbang cenah ka abdi teh tuh. Lantaran batur ka banjiran mainan meunang basumbangan. Meunang sumbangan eta teh. Nah, saat-saat kabanjiran seperti itu, Allah itu dekat asal kita sabar. Ah, abdi mah sabar we. Aya nu geuring amek-amekan, cager henteu, sok. Ya, nyeri ongkoh, mending sabar. Saya itu ari pengarang buku rahasia sabar saha. Ah, teu harapan. Anu ngarang buku rahasia sabar ipis buku teh hejo kitu. Saha? Ustaz Abdullah. Nya. Ustaz Abdullah, lahirna Ustaz Abdurrahman, guru Simkuring di asrama di dinya. Nalika anjeunna teh damang taun 76 pan ususna kaluar. Jadi tes badminton teh ususnya keluar. So dokter teh ya emang paling lama 5 tahun, 7 genep teh hadir teh. Anjeunna mau teh tahun 84 sok sabaraha tahun. Di longo ku Ustaz Suribja. Sim kuring keur ngajanteng dirinya ke menuju tunggu di rumah sakit Immanuel. Ustaz Abdurrahman mah sendu kitu, lantaran sedih gitu. Ustaz Suribja mah gumujeng atuh. Anak mah cenah moal mah batahan lantaran antah mah geus apa rahasia sabar kitu. Ka Ustaz Abdullah tuh. Da Ustaz Abdullah sugan pasiga urangnya mun geuring teh sisim kuring ka dokang ribut. Di emut-emut nah make kudu ribut cenah teh. Sim kuring anu nuju sehat. Kamari kamari mah dina taun akhir 2020 teh nyeri ieu kok. Deui ka kedah diterapi. Diterapina teh duh. Dika tilu taroskeun ka dokter taroskeun. Alhamdulillah. Tah teu damang teh alhamdulillah. Lantaran ceuk simkuring teh kunaon cenah Ustaz? Keur dihampura dosa cenah teh. Tah kadahna teh kitu nya. Tumari mah kumargi sering kitu jadi cageur. Cageur. Kamari mah teh tiasa ngadeg ieu, Pak. Desember mah kitu. Bukan mengharapkan sakit, tapi ketika sakit harus disyukuri. Ieu dihampura ku Allah pan cubuling kantos teu damang. Atuh segala acara teh diplok kitu. Eta nu ngirim Pak Bu. Nu ngirim beas puguh artos mah nya dipikir-pikir mending gering mending sabar. Ustaz cenah ngawas di dieu hampura keur gering cenah kitu. Pangaosan pabutuh ka batur kun atuh ngalongo ka dinya. Kitu. Ah cenah mending cageur we. Damangnya tarinya. Hayong damang asa takwa we, asa muslim kitu. Da firman Allah ge wala tamutuna illa wa antum muslimun. Ulah maot kajaba dina kaayaan Islam berserah diri tumarima kadar itu apa? Iman kepada kadar teh dirinya. Termasuk nasib. Nah, cenah ari batur teu di PHK, ari kuring di PHK itu. Nah, cenah batur meunangna sakit, sok ningali wae ka batur teh.
batur matur sakitu urang. Nah, sabda Rasulullah tipna tidak boleh melihat yang lebih tinggi. Ya, harus melihat yang lebih undur ila man huwa asfala minkum wala tanduru ila man huwa fawqakum. Sakitunya kepatrasan teh teh dipanyangkeun atos maot masalahna mah. Jadi seolah-olah dinya eta teh maot teh kumaha urangnya. Aranjeun ulah maot kajabi dina kaayaan Islam tuh siga ku umrah. Hayang kitu maksudna teh. Kumargi ieu maot teh rahasia Allah. Teu apa di mana, teu apa iraha, teu apa naon sababna, teu jadi masalah. Anjeun kudu salawasna muslim berserah diri kepada Allah. Aya nu bade aya keneh teh dalil teh dua deui. Bari teraskeun dalilna mah. Nya atuh da ibu-ibu jeung bapak-bapak mah caralik ali abi langkung. Mah aya patarasan sacacan eta bumi teh aya urang teras. Enggak aya bilih patarasan sacacana rengsek. Teu aya. Benar tos kitu teh arimut kana maot. Iya urang ngadongengnya. Dongengna teh ti Rasulullah. Sahur Rasulullah teh kieu. Aya dua dongengna teh. Nu kahiji mah aya jama jaman Bani Israil. Jelema jahat eta teh. Bakat ku jahat teh kaop kasinggung seutik maehan. Nepikeun nu dipaehan teh 88 urang. Maehna inget tobat. Sumping ka hiji ustad. Abdi teh hayang tobat, tobatina naon boga dosa, dosa naon geus maehan jelema 88. Wah, eta mah atuh cenah maehan hiji geus doraka ieu 88. Tersinggung dipaehan eta ustad. Jadi 100 datang li eta ka guruna ustad eta. Lingakeun kitu. Oh, bisa. Allah mah penerima tobat. Asa urang teu musyrik weh, pan musyrik mah teu. Tampinya dina harita teh betul-betul berserah diri kepada Allah. Di mana lembur teh? Di dinya cenah tong balik di kalinya. Terus kalau lembur itu di ditu mah jalma saroleh ungkul, barageul ungkul, ahli pangajian di ditu mah cenah. Jadinya mah tara ngaraji. Itu pan ari ku ahli pangajian mah nya urang teh pan kasimbeul-simbeul jadi era teu ngaji teh atuh. Mah tetangga kabeh ngaji, urang teu ngaji. Mun era asa nanglapan mobil ge jadi henteu teteh antaran teh kebejakeun cenah teu ngaji rek teh jumaah ge pan batur ari ni cenah tungtungna mah ieu teh jumaah tah duh datang ka ditu kabeh meh kabawakeun ni teh kitu tengah jalan maot lungsur teh malaikat rahmat sareng malaikat azab cek malaikat azab ieu jama doraka geus dara 100 urang dipaehan ku manehan ieu manehna teh kudu ka neraka. Itu kan si jiwa teh benten Pak nanti nya inna teh kala inna abroro lafi hiliyin fujaro lafi si jin beda eta teh si jin hiliyin gitu parbutnya teh. Tapi ieu teh jelema teh geus tobat. Buktina mehna ini ti leburna rek menuju lembur nu anyar nu alus. Nya tapi can tepi cenah. Allah ngalungsurkeun malaikat nu katilu. Ukur. Cenah kitu. Diukur ti batas kota itu ka batas kota ieu. Mun ayeuna mah beda eta nya ti Baleena ka Pamengpeuk mana batasna teh Pak? Caketnya. Cakatnya, nah, pasantren Pamengpeuk sama pasantren ieu eta tingali beda sajengkal atuh. Lebih dekat kepada tujuan ka surga. Bari jeung manehna teh geus maehan 100 jelema. Lantaran manehna maot teh dina kaayaan tobat. Bari jeung teu babekalan eta teh. Pan urang mah nya kajeun hijrah bawa bekelan kitu. Pan jaman Rasul mah teu aya. Aya mah ek naon wae nu dipigawe di ditu teh betul-betul. Mun kitu mah sok can di ditu di pasian imah, pasian tempat kerja, wah itu mah daek atuh kitu. Mah teu mikirkeun naon, pokona mah ini ka tempat mah halus. Eta kahiji. Nu kadua. Iman dina hadis Bukhari.
dina hiji perangan sahur Rasulullah teh singsa anu hayang nyaho ahli neraka atah ieu jelmana. Rasulullah teh berbicara kepada orang sekitar. Para sahabat hemeng, nah eta jelema jadi ahli neraka. Padahal eta teh sok bageur. Padahal karena kamusyrikan dia benci pisan, karena kekafiran benci, mun jihad teh sok maehan batur gitu, hartosna berjuang gitu. Ayeuna ge jihad eta teh. Teh jihad teh berangkat jihadnya gitu. Aya rencanganana panasaran tuturkeun we tah keur perang teh. Manehna eureun yeureun mengkong. Ka mana tuturkeun we? Di mana teh teu milu perang tuturkeun eta we. Maot tah jami eta teh. Para sahabat tadi terkumpul sang Rasulullah. Ya Rasulullah, cen abdi teh percantan ka Rasulullah. Tapi jami itu maot. Saur Rasulullah teh jelema eta teh pinarakaeun. Datang saurang nu tadi. Ya Rasulullah, ashadu annaka Rasulullah. Abdi yakin salira teh Rasul Allah. So Rasul mamandaka? Aya naon kitu? Jami nu dituduhkeun ku Rasul teh bunuh diri. Pedang nu nancep kana dadana teh lain pedang batur, pedang manehna. Kitu. Innamal a'malu bil khawatim. Kitu so Rasul. Ngawa wa innamal a'malu bil khawatim. Ama yang menentukan itu adalah ama terakhir. Tapi itu kasus. Kasus. Ulah kieu akeun bae neraka ge nya. Asa kewe terakhirna kitu. Nuju salat moal. Eta mah kasus. Anu biasa salat mah salat we kitu detah. Anu biasa ngaos, anu biasa naon teh takwa matinya juga dalam keadaan takwa. Tanu biasa doraka mah doraka we. Ngan aya anu kasus seperti itu. Gitu. Urang ulah hayang kasus sigan we teh teu apa maotna ge iraha. Pan aya anu sing saha anu akhir kalamna la ilaha illallah. Asup ka sok mubeutkeun maneh di lantai luhur. La ilaha illallah. Bok. Au, maot. Ka neraka tah. Lantaran tungtungna. Au. Mata oge. Okay.